Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Alhamdulillah. Alladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Laqad ja'at rusulu rabbina bil haqq. Alhamdulillahilladzi ja'alana muslimin. Allahumma tawaffana muslimin. La mubaddilina wa la mughayyirina bi rahmatika ya arhamar rahimin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin al-Fatihil lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Fa ya ayyuhal hadirun ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna dina indallahil Islam. Wa qala ta'ala ayatan fi ayatin ukhra. Afa ghayra dinillahi yabghun walahu aslam man fis samawati wal ardi qawlan wa qarhan wa ilayhi yurja'un. Wa qala ta'ala ayatan fi ayatin ukhra. Wa may yartadid minkum an dinihi fayamut fa huwa kafirun fa ulaika habitat a'maluhum wa ulaika ashabun nar fiha khalidun. Wa qala ta'ala ayatan fi ayatin ukhra. Wa may yabtaghi ghayral islami dinan fala yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. Wa qala ta'ala ayatan fi ayatin ukhra. Wa sari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ardh mu'iddatil muttaqin alladzina yunfiquna fis sarra'i wad dharra'i wal kadhibina al-ghayza wal 'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Pimpinan Pondok Pesantren Badayatul Falah Kiai Haji Dr. Asep Dadang Anusan Muslimin, para asatid asatidah, para kiai, para ulama, sami-sami rawuh hadir di kesempatan wayana muslimin sangat hormat. Bapak Kepala Desa Neglasari anu sami-sami hadir sareng jajaranna anu muslimin sangat hormat. Bapak-bapak, ibu-ibu, para pemuda, para pemudi, para santriwan, santriwati, kul hadirin wal hadirat, biasa disebutkan hiji-hijina musim kuring sangat hormat. Mudah-mudahan sadayana urang kenging kauliyaan Allah Subhanahu wa taala. Langkung tipayun mangga urang sami-sami manjatkeun puji sareng syukur ka Allah Subhanahu wa taala. Sholawat wa salam mulia tetap dilimpah curahkeun ka junjungan urang sadaya Kanjeng Nabi anu agung, paduka anu mulia, manusia anu sangat sempurna, nyatana Kanjeng Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kekantun ka para keluarga, para sahabat, para tabi'in atau tabi'in. Mugi ka urang sadaya selaku umatna, mudah-mudahan urang senantiasa Allah Subhanahu wa taala dipaparing
warisna perlindungan biasa ngajaga diri urang sadayana sehingga biasa pamjadi. Hadirin jamaah rahimakumullah, acara dina wengi nu ayeuna nu katampi Gusti Guri nomor kahiji tapalukan santri, nu kaduana pangaosan sasihan. Rupina upami ngobrol sareng santri mah simkuring teh tadi ngahajar di payunan mukadimah bahasa Arab sang ayat bawa pisan. Sabab sieun kaasuh mubalik anu bisa mukadimah. Sabab ayeuna mah keur tenar seueur mubalik mukadimah nawe ngaco tapi nyariosna cepetan. Jadi standar dalam berbicara, dalam ilmu komunikasi dina tekanan pertama diperyogikan ke langkah pertama lamun mukadimah geus ngatok sanajan lancarkan itu geus batal. Mawi ieu mah khusus ka santri maca Quran sing langkung sae, maca hadis sing langkung sae, kalayan sim kuring anu akeun mun beres taparukan santriwan santriwati ku Allah dipaparingan ilmu anu bermanfaat. Amin ya Allah. Hadirin rahimakumullah, simkuring ngaraos seueus bingah rehna sababaraha sambutan wabil khusus tadi mereka simkuring Bapak Kepala Desa memposisikan diri sebagai orang tua di lemburna papadah ka orang lembur wabil khusus ka santriwan santriwati eta kaluar tina manahna kadejang tekedah dijabarkeun deui ku simkuring bahwa papadah palurah eta teh hikmah luar biasa. Anu mudah-mudahan warga nu aya di ieu daerah, warga nu aya di ieu kampung, wabil khusus hibarna pasantren Badiatul Falah, Allah Subhanahu wa taala paling caan oge berkembang ieu pesantren menjadi menciptakan kader-kader generasi rohani. Amin ya Allah ya Rabbal. Hadirin rahimakumullah, rupina upami ngaos rada serius teh ninggal mustaraweh jabat tebih wartosna aya nu di Bogor, wartosna aya nu di Tanjung Mulia, wartosna aya nu di Tanjung Jaya. Ieu teh rupina duka bakal sapagodos buka moal lamun ngajina serius. Tapi memang lamun ngaji jeung santri pada kudu serius. Maka simkuring dina sahan ayeuna rek ngabahas teh dua hal eta rangkaian komponen nu bisa dipisahkeun menjadi kabutuh urang sebagai manusia. Nu kahiji kabutuh manusia teh dunya. Kadua pangabutuh manusia teh agama. Bohong kacida jelema nu ngaku beragama teu butuh dunya abdi. Da telat oge anggaran di desa beas geuning sok rada rame nya. Di desa sok rada telat geuning anu beas naon baru kan kurang beas mah jeung kurang duit agama kan leuleus. Saur Badut Rasep mah bil pulus kuluhul mulus walaysal pulus kuluhul mampus. Ku duit mulus tanpa duit mampus. Jadi teu aya saurang oge ngaran manusia anu tidak bisa menghindar dari kebutuhan. Dua hal eta keur manusia menjadi kebutuhan teu meunang menghindar. Nomor kahiji babunya, nomor kaduana bab agama. Nu teu meunang ceuk agama teh hubu dunya. Dari dunya mah mediasi, fasilitas ke urang bisa beragama. Senang hirup, ngeunah dahar, ngeunah sare, ngeunah naon deui? Ngeunah jantung. Pokoknya segala kangeunahan eta babunya. Nu teu kenging teh hubu dunya.
cinta terhadap dunia. Setelah mendapatkan dunia itu, ternyata dunia teh asa berat dipikeun jeung berbagi. Simpuring walau banding ngebahas bab dunia pasti eta membutuh kabehan naon antum alamu bi dunia. Kalian lebih tahu tentang dunia. Ujang-ujang nu pintar, nu cerdas, nu teu pintar, nu teu cerdas ge wawuheun jeung urusan dunia. Teu kudu dibejaan ku kiai, teu kudu dibejaan ku ustad, teu kudu dibejaan ku dosen, teu kudu. Bab dunia mah eta mah lapar saeutik pasti cengkat. Ditaranyan saeutik pasti cengkat karena itu menjadi kebutuhan pokok dalam hidup. Tidak bisa yang namanya manusia menghindari tina urusan dunia. Simpuring titik temuna dina saat ayeuna bade ngabahas tentang agama. Bade nyana hadis dina kitab Riyadhus Shalihin aya, dina kitab hadis arba'in aya. Upami dina hadis arba'in hadisna hadis kedua. Ngan simpuring mau dibacakeun hadis bahasa Arab, nah kemek metode pembicaraan bakal kaku. Nu jelas dina eta hadis aya 3 hikmah anu biasa dipegang urang sadaya. Hadis arba'in teh di antawisna kalawargi sadayana aya karangan Imam Nawawi. Imam Nawawi teh ulama orang Indonesia nu pernah jadi mufti di Mekah. Bahkan di negara Timur Tengah disebat lagi Imam Nawawi teh ulama Hijaz. Kitab-kitab karanganana seueur. Kitab Sapinah, Sulam Taufik, Sulam Munajat, Nihayat Ujen, tafsirna Tafsir Munir. Sareng kitab-kitab anu sanesna. Aslina orang kampung Tanara, cicingna di Banten. Selama hidupnya hanya menulis. Nyadena eta kitab palawargi sadayana dibahas terutama dina kitab Riyadhus Shalihin. Hikmah tina hadis anu katam piti Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Saur Sayyidina Umar dina hiji waktu abdi sadaya nuju sareng Kanjeng Rasulullah SAW ngalingkung. Pas nuju ngalingkung kasumpingan hiji rojul syadidu bayadith thiyab kacida bodas bajuna syadidu sawadi sya'ri kacida hideung buukna la yuro anhus safar teu katingali tapak lempangna wala ya'rifuhu minna ahad tidak ada satupun orang yang mengenalnya. Jadi keur ngalingkung kieu datang hiji lalaki tepang-tepangan ka Rasul. Buukna hideung, bajuna sangat bodas, teu katingali tapak lempangna, bari teu aya nu kenal saurang teh. Nyaketan ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, fa asnada rukbatayhi ila rukbatayhi. Nyarandekeun dua lututna kana dua lutut Rasul. Wa kaffaihi ala pahidaihi, nyimpen dua pananganna kana pahana kanjeng Rasul. Lajeng nyarios eta rajul, ya Muhammad akhbirni anil Islam, akhbirni anil iman, akhbirni anil ihsan. Dengan adab sareng sopan santun, kerapihan yang pertama. Anu kaduana caket aya bahasa fa'asnada rukbatayhi ila rukbatayhi wa kaffaihi ila pahidaihi. Jadi kuncina lamun hayang boga ilmu nu manfaat kudu deukeut jeung guru gitu. Tidak ada sejarah murid nu deukeut jeung guru batal ilmuna teh aya. Hampir seluruh orang-orang yang berilmu, akademisi maupun santri, jadi kiai rata-rata karena deukeut jeung guru. Itu hikmah tina eta. Jadi ulah ngajauhan guru, caketan guru. Mahasiswa ka dosena, murid sakola ka guruna,
santri ke kiai, semakin dekat dengan guru maka keberkahan akan datang kepada mereka. Itu hikmah kedua. Hikmah nu katilu hadis semet nu tadi, fa akhbirni anil Islam, fa akhbirni anil iman, fa akhbirni anil ihsan. Maka hikmah nu katilu tina eta hadis, banyaklah bertanya. Karena ilmu akan didapat dari bertanya. Quran jelas, fasalu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun. Tanyakeun ka ahli nu nyaho lamun anjeun teu nyaho. Tapi dina ilmu teu sakabeh jelema nu nanya butuh nyaho teu. Sok urang buat sadaya. Tidak setiap orang yang bertanya membutuhkan jawaban. Oke, yang pertama bahwa setiap pertanyaan membutuhkan jawaban karena nu nanya nate nyaho butuh nyaho. Eta nu dianjurkeun Quran jeung hadis Rasul. Upami anjeun hayang apal maka tanyakeun anu apal. Aya nanya nu kadua. Nu nanya mun anu ditanyana oge nyahoeun. Contoh misalnya lurah santri naros ka kiaina, Pak Kiai dupi ari dalil kunut subuh naonnya. Padahal eta lurah santri teh geus apaleun dalilna kunut subuh teh. Tapi nanyakeun deui ka kiai teh keur ngabandingkeun, nanyakeun deui ka kiai nu sejen, ngabandingkeun peda aya pendapat teu meunang kunut subuh. Jadi pertanyaanna nanya nyaho, nanya nyaho, anu ditanya oge nyaho nya. Eta mah nanya karena perbandingan. Ngabanding-banding. Kumaha hukumna? Boleh. Aya deui nanya nyindir. Pak Ustad Purkon tos di kelas. Jumlah santri 40. Batur geus berdoa bersama, nu dua karek datang megat di lawang panto Pak Purkon. Datang santri 2, ceuk Pak Purkon ti marahna maneh. Padahal Pak Purkon teh apal eta budak teh ngomong. Gitu. Tapi di sini atau misalnya aya bos pagawe Alfamart, manajerna geus di jero. Torojol teh datang kabeurangan jam berapa ini? Apaleun teu bos? Apaleun posisi ieu kabeurangan. Jeung apaleun ieu posisi pasti ti imam. Nanya na nyindir. Kumaha cek agamanya nanya nyindir? Meunang sabab Quran yang Tuhan. Mana contohna di Quran? Wa tilka biyamini ya Musa kul hiya aswaya. Jadi Allah kan Nabi Musa kantos nyindir. Hei Nabi Musa, naon eta nu dina leungeun katuku anjeun? Cik kira-kira lamun Allah nanya ka jelema, Allah apaleun teu? Allah uningan teu upami Allah naros ka Nabi? Tapi naha beut nanya. Karena Allah Subhanahu wa taala nanya ka Nabi Musa nyindir. Malah Nabi Musa ngajawabna naon eta anu di waleranana teh hiya asoy. Asoy teh ieu tongkat. Malah saking ku kasindiran jika Pak Purkon datang budak santri 2 ka kelas, di mana maneh Allah saja jadi berbohong. Barudak. Pagawe nu ka Alfamart manajer geus nanya jadi berbohong panjang. Ata napi Pak Dokter Dadang nge-SMS ka abdi. Kang Yana kumaha dama? Posisina abdi keur gede hutang ka Pak Dokter teh. Kumaha dama? Karek assalamualaikum kumadamang jawaban Nabi bakal kumaha? Teu cukup kieu damang Pak Dokter. Henteu, hapunten abdi teu maos kelah terus babaca. Begitupun Nabi Musa tidak menjawab hanya sekedar ini yang saya bawa adalah tongkat, tidak. Jawaban Nabi Musa teh bervariasi. Ieu tongkat teh paragi neken, ieu tongkat teh paragi ngasudoma, ieu tongkat teh keureun babacaan. Inilah pertanyaan yang Allah yang posisinya tahu dan yang menjawab pun tahu. Bahasana adalah nanya nyindir. Kumaha hukumna? Boleh cek. Aya deui anu kaopat.
nanya supaya jelema anu aya di eta lingkungan apal, berarti memberikan informasi. Seperti malaikat Jibril, atakum liyu'allimakum dinakum. Rajul nu tadi bajuna bodas mukna hideung tekan tingali tapak leumpangna. Kemudian teu aya anu wawuheun jol nyarande nyaketan Rasulullah, eta teh Jibril. Datang rek mere pelajaran ka para sahabat. Tapi nanyana melalui Kanjeng Nabi. Ieu nu kaopat. Nanyana supaya mere informasi ka kabeh nu aya di dinya tentang informasi. Kumaha hukumna lamun nanya kitu? Diperbolehkan jeung agama. Jibril teh langsung ka Nabi Muhammad supaya para sahabat nguping kana eta materi. Nu kalimana nu teu meunang nanya ngates. Komo ustad keur poho dites ku santrina ngajatuhkeun martabat sah. Guru itu tidak boleh. Pang tidak bolehna, pang haram-haramna dina nanya lamun tujuan anak ngates. Aya sabriji ta urusan nanya. Aya 5-nya itu hikmah dina urusan bertanya. Nu kaduana urang nincak kana hadis salajengna bahwa Jibril nanya ke Kanjeng Nabi Muhammad itu tidak dengan bahasa ya Rasulullah. Aya hikmah di dalamnya. Kenapa henteu ya Rasulullah? Nah teu ya Nabi Allah. Sing horeng aya hikmah. Lamun Jibril langsung nyebutkeun ya Rasulullah, ya Nabi Allah, berarti Jibril teh wau teh ya atuh jeung Nabi. Tapi panggilanana jeung beja Jibril teh ngaluarkeun kata-kata ya Muhammad. Padahal di Al-Quran tidak ada satu ayat pun yang memanggil Muhammad. Allah Subhanahu wa Ta'ala menggunakan Muhammad, tidak ada. Contoh misalnya, ya Muhammad, tidak ada. Panggilan Allah di Al-Quran, ya ayyuhar rasul, wahai rasul. Ari Allah saha? Khaliq. Ari Nabi saha? Makhluk. Tapi panggilan Allah sangat mulia terhadap makhluk yang sangat mulia dengan panggilan ya Rasulullah. Panggilan yang kedua di Quran, ya Nabi Allah. Hei Nabi Allah. Allah teh Tuhan. Nabi teh makhluk ciptaan Tuhan. Nah begitu istimewanya seorang Nabi di hadapan Allah dengan panggilan ya Nabi. Tidak berani. Bukan tidak berani. Allah Subhanahu wa Ta'ala Adam, tentang Adam. Ya ayyuhal muzammil, ya ayyuhal mudassir. Santri aya nu nya aya cenah dalil nu make Muhammad. Mana dalilna? Muhammadur Rasulullah asyidda'u 'alal kuffar ruhama'u bainahum. Eta mah lain ya ayyuhan nabi. Malah diperkuatin Al-Quran teh Muhammadun, ari Muhammad teh Rasul, eta utusan Allah. Jadi banyak hikmah. Tah lamun diurang diperdebatkeun menurut puru. Allahumma sholli ala Muhammad, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Si kira-kira orang rek pilih mana lamun kitu? Panggilan terhormat, orang yang paling terhormat dipanggil. Urang ke presiden ke Pak Lurah, nyebatkeun Pak Agus sekirang sopannya. Gus Pak Agus sekirang sopan. Pak Kades, Pak Lurah, Pak Camat, Pak KUA, Pak Kapolsek, Pak Danramil, Pak Bupati, Pak Gubernur, Pak Presiden. Kan itu panggilannya. Itu diajarkan dalam agama sebagaimana yang diajarkan oleh malaikat Jibril kepada sahabat-sahabat. Maju ke tingkatan materi yang kedua tentang Pak Akhirni bertanya hikmah nu kadua tina eta hadis tentang tingkatan agama. Tentang tingkatan naon? Agama. Dina tingkatan agama teh aya 3 dina eta hadis. Nomor kahiji Pak Akhirni anil Islam.
bejakeun kami tentang Islam. Jawaban Kanjeng Nabi, rukun Islam. Maka jelema nu nyepeng rukun Islam pangkatna naon? Muslim. Pertanyaan kedua tentang iman. Jawaban Kanjeng Nabi ngajawabna ku rukun iman. Maka jelema anu nyepeng rukun iman disebutna mukmin. Pertanyaan katilu tentang ihsan. Maka jelema anu berpegang teguh ngamalkeun ihsan disebutna muhsin. Palawar di sadayana didinya Kanjeng Nabi cerdas. Nah kalimatna Kanjeng Nabi ngajawab tentang Islam, tentang iman dengan rukun. Dina bab fikih teh aya rukun, aya syarat, aya wajib, aya sunat. Itu empat istilah yang sangat berbeda. Pangna disebut rukun karena komponen yang tidak dapat dipisahkan satupun. Ieu bangunan masjid pasti aya naonna? Pondasina. Geus beres pondasi pasti aya naonna? Tihangna. Geus beres tihang kudu aya naonna? Tiungna. Itu ngaranna rukun. Tanya nih, we katinggalina lamun teu kumplit rukun. Boga pondasi tihangna alus teu kayuhan, alus teu pasirna. Jeung moal mungkin aya tiung, aya tihang, tapi teh pondasi moal mungkin. Berarti kudu tartib rukun Islam ge. Teu meunang haji heula, kudu sahadat heula. Betul enggak? Itu anu dimaksud rukun Islam. Jadi kenapa jawaban Kanjeng Nabi ketika ada pertanyaan dari malaikat itu jawabannya dengan rukun Islam? Karena itu komponen yang tidak bisa dipisahkan, kudu diamalkeun kabehanana. Tapi itu standar minimal. Yang namanya Islam lain sekedar melima. Sabab lamun jelema anu ngaku muslim, KTP-na muslim, sahadatna alus, salatna alus, zakatna alus, puasana alus, hajina nepi. Tapi teu bisa ngajaga lisan jeung tanganna tina perbuatan dosa, itu bukan muslim juga. Makanya tidak cukup dengan yang 5 itu, karena yang 5 adalah standar minimal. Al muslim man salimal muslimuna bil lisanihi wa yadihi. Jadi orang muslim itu salamet pandanganna, salamet lisan. Banyak hal-hal lain, hadis-hadis lain yang menyebutkan mendukung tentang pentingnya menjadi seorang muslim. Ngan kade ulah dugikeun ka watun memponis mencabut kemusliman seseorang gara-gara melakukan dosa besar karena kebodohan dan kemalasannya. Teu salat kafir, teu zakat kafir, teu haji kafir. Tidak boleh. Karena zaman baheula di zaman sahabat Sayyidina Ali bin Abi Thalib aya 2 kelompok anu berbeda. Nomor kahiji kelompok nu ngadukung Ali ngaranana Syiah. Aya nu kaluar tina barisan Ali ngaranana Khawarij. Pemahaman Khawarij hampir sejajar dengan Mu'tazilah, bahwa orang yang melakukan dosa besar itu dianggap kafir. Jadi ada alasan, lamun ngaku dirin keur naon sahadat, keur naon salat, keur naon zakat, keur naon puasa, eta kakara kafir. Ari masih kena meyakini bahwa amalan-amalan rukun Islam itu diyakini sebagai amalan muslim, yakin tentang keislaman, tapi melakukan dan meninggalkan kewajiban ibadah salat zakat puasa hajinya itu karena malas atau karena bodoh, maka itu tidak bisa divonis sebagai orang kafir. Lamun urang vonis gara-gara urang gagal paham terhadap orang lain menyebutkan bahwa yang meninggalkan kewajiban itu dianggap sebagai kafir, maka urang bakal balik jadi kafir. Hati-hati tentang memvonis tentang Islam. Yang kedua,
wajib dina rukun. Contoh dina rukun fikih. Tadi diskusi abdi sareng Pak Purwon. Ari rukun salat dina kitab fikih aya sabaraha hiji? Aya nu ningat teu santri rukun salat aya sabaraha hiji? Sabaraha? 17 dina kitab Sulam Topik 17, dina hadis mah 13. Tapi sama. Gerakan salatnya sama. Rukunna sama, sujudna sama. Takbirna sama, tapi poho maca Fatihah. Jadi moal salat. Itu yang dimaksud dengan beda jeung wajib. Wajib malah mun poho beunang ku kodok, beunang ku fidyah, beunang ku dam lamun dina umroh haji. Begitupun yang sunat dan yang lain-lainnya. Nah, ieu pentingna bahwa Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam mengajarkan kepada para sahabat dengan Jibril tentang rukun Islam. Siap dijaga tentang keislaman? Itu yang kedua. Nu kaduana rukun iman. Rukun iman. Jawabannya juga pertanyaan di Jibril tentang rukun iman. Nu katilu tentang ihsan. Teras aya nu kalangkung hiji. Dina hadis teh aya la yazni zani fa huwa mukmin. La yasrik sarik fa huwa mukmin. Jadi lamun aya nu maling anu zina itu perbuatan dosanya sama. Bahasana bukan tercabut tentang kemusliman tetapi berkurang tentang keimanan. Maksudnya tadi. Hadirin rahimakumullah, anu salajengna tentang ihsan. Jalma nu ngalaksanakeun ihsan maka pangkatna menjadi muhsin. Naon atuh anu disebut ihsan? Anta budallah ka annaka taro fa illam takun taro fa innahu yaraka. Jadi ibadah asa wae ditinggal ku Allah atawa Allah asa ninggal wae ka urang. Lamun ningali istri nu geulis lain ditinggali geulis tetapi ditinggal nyiptakeunana. Lamun ningali nu kasep lain ditinggali kasepna tapi ditinggali anu nyiptakeun ka kasepanana. Lamun ningali gelas itu disebut wihdatus syuhud. Hanya satu yang menjadi saksi. Tapi bukan wihdatul wujud. Jadi aya wihdatul wujud mah ngaco sehingga didemo para wali. Lamun kabehanana amalan geus dilakukeun da Allah lagi geus di jero hate geus kudu ibadah di eta mah wihdatul wujud. Teu aya makhluk kabehanana ge aya di jero hate wihdatul wujud. Itu yang diajarkan oleh ulama-ulama dianggap sesat. Palawargi sadayana tingkatan muhsin di dalam Quran sudah jelas. Nu dimaksud muhsin itu adalah takwa. Tadi di nampung padima sim kuring ngadugikeun wasari'u ila magfiratin mir rabbikum wa jannatin arduha samawati wal ardi uiddat lil muttaqin. Jadi lamun urang gagancangan mentah hampura Allah jeung ngalakukeun amal soleh maka ditawisan ku Allah Subhanahu wa taala surga pikeun jalma nu takwa. Takwa dirinya ditafsirkan alladzina yunfikuna fis-sarra'i wad-dharra wal kadhiminal ghaidha wal 'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Jadi Quran eta tentang muhsin. Nah, kumaha tingkatanana anu kudu dikejar urang sebagai manusia sebagai muslim? Kahiji jaga kamusliman, dua tingkatan kamukminan, katilu tingkatan muhsin. Moal aya manusia zaman ayeuna nu leuwih tingkatanna ti muhsin moal aya. Lamun ngejar muslim, ngejar mukmin, ngejar muhsin mah masih bisa kekejar oleh kita. Akan tetapi lamun urang rek ngejar kanu leuwih ti muhsin moal aya kesanggupan. Nah aya di tingkatan salian ti muhsin aya nyaeta nabi. Setiap nabi pasti muhsin, tapi teu setiap muhsin nabi. Itu tingkatan. Jadi lamun urang KTP muslim dipanggil sebagai muslim eta teh kelas pangnaonana. Kelas pang standar minimalna. Muslim teh tingkatan panghandap-handapna. Naik kana mukmin, naik kana muslim. Lamun tos ningkat kana tingkatan muslim sangat luar biasa.
akan selalu berzikir kepada Allah, bukan hanya menjalankan kewajiban. Nabi aya saluhureun ti Nabi aya, jawabanana saha? Rasul. Setiap nabi, setiap rasul nabi, tapi setiap nabi rasul. Saluhureun rasul aya, aya, jawabanana saha? Ulul azmi. Setiap ulul azmi pasti rasul, tapi setiap rasul ulul azmi. Itu tingkatan. Sahawae di antara ulul azmi teh? Nabi Nuh, Nabi Ibrahim, Nabi Musa, Nabi Isa, dan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Setelah ulul azmi aya keneh tingkatan, aya saha? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi tingkatan derajat kemanusiaan yang akan mendapatkan kemuliaan dunia akhirat itu satu-satunya adalah nabi yang diberikan hak prerogatif oleh Allah Subhanahu wa taala, mampu memberikan syafaat kepada umat. Nabi Adam ditanya di peta syafaat mundur. Dan nabi-nabi yang lain sampai 26 nabi yang wajib diketahui di peta syafaat mundur. Jawaban mereka semua bujang-bujang mikiran maraneh kepada terkadang urang ge hayang keneh kawin deui. Tadi bujang-bujang ka maneh cenah nawar urang ge butuh keneh. Jika nabi-nabi 25 we kitu bujang-bujang mikiran umat. Mikiran diri sorangan oge beunah. Berbeda dengan nabi kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang sanggup dan bertanggung jawab memberikan syafaat kepada umatnya dengan resiko kajen keluarga anak cilaka daripada umat aku cilaka. Itu kehebatan Nabi. Nah, kita sebagai manusia tingkatan-tingkatan itu yang wajib kita kejar. Karena urusan agama adalah segala sesuatu yang sangat penting. Di si aya nu nanya, santri naon atuh ari agama? Agama teh banyak. Aya agama Hindu, aya Buddha, aya Kristen Protestan, aya Kristen Katolik, aya Konghucu. Salam ge paneh tilu ieu masalah. Assalamualaikum, salam sejahtera jeung anu om-oman teh kongguan. Itu sama agama. Jadi agama secara definisi, secara takrif aya dua cek santri. Kahiji cek lugot, cek etimologi, kadua cek istilah terminologi. Cek etimologi nu disebut agama naon? Tatanan hirup, cara hirup, pedoman hirup, sistem hirup, aturan hirup, hukum hirup itu agama. Mustahil lamun jelema ayeuna aya nu ngaku bahwa kami tidak mau beragama. Disebutna kaum eta ateis. Saya mah tidak beragama, itu saya. Bahkan bisa dibantah argumen anu mengaku tidak ada Tuhan. Maka berdasarkan terminologi, berdasarkan istilah, nu dimaksud ku agama teh adalah al-khudu'u lillah. Taat patuh terhadap Allah. Wa rasulihi, taat patuh terhadap Rasul. Wa kitabihi, taat patuh terhadap kitabna. Wal amali bisyar'ihi, jeung ngajalankeun syariatna. Wal tizamu siratil mustaqim. Wal tizami siratil mustaqim. Konsisten dalam menjalankan. Jadi dimaksud dengan agama adalah kepatuhan, ketundukan, ketaatan kepada Allah, Rasul jeung kitabna, oge ngajalankeun syariat agama secara konsisten. Nah, kudu aya nu konsisten. Itu pertanyaan. Sabab teu saeutik jelema nu geus nyepeng agama nu dianggap ku Allah bener ternyata belok. Dina YouTube mah geuning aya dosen di pasantren Indramayu teh Az-Zaitun. Ngaranana Saifuddin. Budakna tilu jadi kiai kabehanana, tapi eta kiai menjadi pendeta itu. Si Saifuddin. Bahkan ina ngagencar ngarusak Islam ku Saifuddin teh. Mana mungkin ada umat Islam yang kuat melaksanakan sholat 5 kali. Saya pun selama di pesantren gak kuat sholat 5 kali. Cek manehna.
Si Saipudin dengan pendeta. Hadirin rahimakumullah, itu agamanya. Matak dina ayat Quran tadi simkuring dina mukadimah kangge pendalaman para santri yakini bahwa tidak ada lagi agama yang menurut Allah Subhanahu wa taala paling benar, paling hak kecuali adalah agama Islam. Inna dina indallahil Islam. Kumaha lamun hukumna urang milih sementara yang menjadi kebutuhan manusia nu di langit nu di bumi makhluk Allah ku Islam teh butuh. Rek nu ngaku Kristen, Protestan, rek Katolik, rek Hindu, rek Buddha, rek agama apapun yang ada di dunia ini, hakikatna manehna teh encan panggih jeung agama nu sabenerna. Dan di Quran geus jelas keislaman teh aya ngancing dina ruh menjawab ketika ditanya oleh Allah saha pangeran anjeun Allah percaya kabehanana. Tapi ketika implementasi sabada lahir ke alam dunia tergantung pergaulan hidup. Urang mah kantun terus kita, kantun ngajagi. Maka di Quran Allah Subhanahu wa taala ngadawukeun apa bi ghairi dinillah yabun. Naha salian di agama Allah yabun aranjeun rek neangan. Walahu aslama padahal kabehanana kana agama Allah Islam kabehanana oge milih pasrah mang fis samawati wal ard tau'aw wa karha wa ilaihi yurja'un. Rek nu dipaksa rek nu sukarela pada hakikatna makhluk nu di langit makhluk nu di bumi butuh Islam. Maka teu kenging salah pilih kangge urang sadayana. Naon sababna lamun salah pilih termasuk kagolongkeun jalma-jalma anu wa may yabtaqi ghairal islami dinan sajalma nu neangan agama saljan Islam falai yuqbala minhu moal ditarima ku Allah amal-amalanana faulaika humul khosirun. Termasuk orang-orang yang sangat rugi upami milih agama saljan agama Islam. Nah Allah wanti-wanti ngabejaan sebelumna dina Quran tentang pentingna beragama cicing dina Islam. Lantaran teu saeutik nu tadi teh geus matang dina keislaman, geus matang dina keilmuan, toh ternyata Allah membalikan. Me doa Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka itu doa pentingna berakidah. Sabab lamun geus mengkol bahasa agama na jeung ceuk sulam taufik murtad ngaranna. Murtad aya 3, aya murtad patekadan, aya murtad ucapan, aya murtad pagawean. Kumaha hukumna lamun jelema geus balik kaluar tina agama Islam murtad teh? Kumaha cek Quran jalma nu murtad? Wa may yartadid minkum an dinihi fayamut fa huwa kafir. Jalma nu murtad keluar tina Islam mau tetobat heula maka hukumna kafir. Faulaika ashabun nar. Faulaika habitat amalu. Dihapus seluruh amalna faulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Ieu pentingna urang sadayana ngaji ilmu di pasantren nyebarkeun syariat-syariat ilmu jeung adabna supaya urang teu salah pilih jalan agama. Karena nu diajarkeun ku Jibril ka para sahabat nu sasarengan diskusi sareng Kanjeng Nabi teh berbicara tentang tingkatan agama. Atakum yu'allimakum dinah. Hadirin rahimakumullah, urang ngincakan ka tilu. Kacangkem teu hikmah tina hadis arba'in nu kadua. Kahiji tentang ilmu dan adab, hikmahna hadis eta. Nu kadua tentang tingkatan agama. Nu katilu tentang kondisi akhir zaman. Karena anu kalangkungnya hiji.
Dina hadis teh aya kalimat fa akhbirni anis saah. Bejaan abdi tentang kiamat. Pan di Indonesia ge geus loba nu apaleun kiamatnya, model si Eli Edan dina geus maot apaleun kiamat tahun 2012. Si Eli Edan terus maot ieu nama dari penjara terus maot ieu. Eli SPDI di dia ya. Tah eta teh percayaan bahwa kiamat teh cenah tahun 2012. Dina tahun sabaraha? Berarti sekali watnya. Jeung loba nabi-nabi nu ngaku-ngaku nabi anu apaleun kana kiamat. Dina kalimat pertanyaan Jibril terhadap Muhammad, Kanjeng Nabi Muhammad. Ya Nabi Muhammad, Fa'akhbirni anis saah, bejaan abdi tentang kiamat. Jawaban Kanjeng Nabi, mal mas'ulu anha bi a'lama minasail. Nu nanya, nu ditanya teu leuwih nyaho tibatan anu nanya. Orang yang ditanya tidak lebih tahu daripada orang yang bertanya. Jadi lamun Jibril nanyakeun abdi ge sarua teu nyaho jawabanna. Tah ieu dina cara ilmu, adab-adaban berilmu. Lamun urang ditanya ku batur teh ilmu, ulah kobe segala nyaho. Wa ma utitu minal ilmi ila qalila. Urang dibere ilmu teh saeutik pisan, saeutik sewa. Lamun ditanya perkara nu teu nyaho, wah kulantaran berarti nandanya teu nyaho aja. Di bejaan kan ngabulat ka mana we. Ieu teh kobe ngaranna. Sok tinggal erek ustad anu penak di mana aya tuh. Guru nu di mana, sok-sokan asa pangurna bahwa ilmu teh sudah ada di diri kita sendiri semuanya. Mun ditanya teh nyaho kabeh. Ahlina kitab Yaqulu ditanya tentang infrastruktur desa, nyaho dijawab. Sok segala nyaho. Masalah tadi nyaho, masalah anu nyaho. Nah ini pelajaran berharga di Jibril ke para sahabat ngelangkungan Nabi Muhammad. Janganlah menjadi orang yang selalu paling benar, paling tahu. Sehingga ketika ada yang bertanya selalu menjawab teh tahu semuanya. Aya nu kitu. Malaya jika nama di dieu banyak. Malaya. Kan sim kuring sok ningalian YouTube usah nyaho kabeh. Aya kelas ulama nu katalar kiri kanan kenca katuh aya kitu nya. Kiri kanan kada aya kitu. Tapi lamun nerangkeun abdas aya nu kabogohan. Abdas teh cenangan opat. Nomor kahiji naon? Faksilu wujuhakum wa faksilu wujuhakum. Terus kedua wa idiakum ila marofi. Terus katilu wamsahu biru siku. Terus kaopat wa arjulakum ila ka'bah. Kulantaran hirupna ngagungung Quran we jeung hadis sungkul opat kan hukumna teh. Teu dibejaan mimitina memeh rukun teh kudu aya naon heula. Nah, make jeung kudu aya niat kapan wudu teh ibadah. Maka syarat ibadah kudu naon heula? Kudu niat. Innamal a'malu binniyat. Maka rukun nu kahiji dina wudu kudu niat heula. Eta teh kelas anu apal katuh kenca kiri kanan teh. Oh, cirina naon? Ilmu saeutik. Kan sagalanya mah can pernah teu jawabnya. Ustaz, Pak Kiai, tolong bagaimana kalau ada pertanyaan begini? Terang kiri kamu kanan. Gitu. Tapi ada sesuatu yang lupa bahwa ilmu teh saeutik sewa. Terus nu kadua nu kaliwatna tentang tartib. Geus niat suku heula jadi mau abdas niat abdi wudu ngilangkeun hadas alit fardu karena Allah. Suku heula tajongan cair teh. Geus beres suku naon? Lumpat kana panangan. Tos kana panangan lumpat kana sirah. Geus kana sirah lumpat kana wajah. Kira-kira wudu kitu bener cik syariat agama teh. Makanya dalam berilmu jangan kobe, jangan segala sesuatu yang ketika orang bertanya serba tahu. Itu hikmah. Nu katilu tina hadis nu tadi urang sambung deui kelanjutanana tentang kondisi akhir zaman.
Sebagaimana Nabi ketika ditanya tentang kiamat, maka jawaban Nabi, orang yang ditanya tidak lebih tahu daripada yang bertanya. Pak Akhbirni an amarotiha, cek Jibril ya Muhammad bejaan atau ciri-cirina. Hari kiamat tepuku waktu nama bejaan atau minta ciri-cirina. Syukur ciri-cirina kiamat. Ada kiamat sugro, ada kiamat kubro, tapi yang dimaksud di sini adalah kiamat kubro. Dibejaan ciri-cirina seueur dina hadis kanjeng. Ngan dina eta hadis muka hiji antalidal amat robatah. Antalidal amat robatah. Ngalahirkeun amat ti dununganana. Kartos teh eta. Jadi ciri kiamat kahiji cek tafsir pertama lamun aya majikan boga amat kemudian disetubuhi. Lamun majikan di Arab berlaku dulu sampai sekarang juga berlaku ketika amat disetubuhi. Halal tuh. Halal kan tentang berbicara amat. Majikan mensetubuhi pembantu, setubuhi, lahirlah anak. Itu berdasarkan tafsir pertama. Di mana lahir anak, maka anak nanti merdeka. Jeung pamajikanana oge si amat si pembantu teh merdeka juga, tapi bersama. Di mana dununganna maot jadi merdeka. Tapi tetap teu meunang dijual eta amat ku keluarga ahli warisna. Karena sudah merdeka. Hiji waktu dijual dibeli ku anaknya. Itu tafsir pertama. Tapi Ibnu Hajar al-Asqalani menyebutkan tentang keterangan itu, yaitu tentang anak yang sudah durhaka kepada orang tuanya. Lamun anak geus wanita titah, campelak, teu sopan, teu santun, teu adab, geus diperbudak kolot kudu jadi anakna, maka itu adalah tanda kiamat terbesar. Kasauran Ibnu Hajar al. Nu kaduana tanda kiamat teh wa angtarul kufat wal urat wal alah. Itu bahasa teh hese Pak, satria hese ngabahas ieu teh. Da butuh tafsir itu bahasa-bahasa majaz gitu. Wa angtarul kufat wal urat wal alah. Lamun anjeun ningali jelema anu teu make sendal, lamun anjeun ningali jelema anu teu make baju, lamun anjeun ningali jelema anu sangsara, ri'a asyai, malah diilustrasikeun bahwa nu sangsara teh jelema nu ngangon doma. Sabab di Arab waktu harita status sosial paling rendah adalah pengembala kambing. Dibanding dengan pengembala sapi dan unta itu masih kena derajat tertinggi pengembala unta. Lamun eta nu tadi gambaran jelema nu sangsara, anu miskin, teu disenal, teu dibaju, teu boga duit, sangsara, hirupna teh fakir butuh ku batur-batuan teh. Tapi ya tatawaluna fil bunyan. Geus paluhur-luhur berlomba-lomba dina bangunan. Di urang mah pan gempa hukum jadi di urang mah anti gempa hukum. Tapi di Arab mah mangga di Madinah bangunan teh waduh. Padahal baheulana orang Arab itu termasuk orang yang sangat primitif, tidak ada kekayaan satupun. Disebut lagi status sosial paling rendah Arab. Walaupun ada raja-rajanya waktu itu. Maka pada saat itu berkembang ya tatawaluna fil bunyan. Maksud tina katerangan ieu tentang kondisi akhir zaman, hadis ieu teh menjabarkan dan menjelaskan kepada kita sebagai muslim mukmin dan muslim agar waspada tentang kondisi akhir zaman. Lamun jelema geus semakin tinggi derajat kemampuanana tetapi semakin bejat akhlakna. Eta maksudna. Kekayaan anak semakin tinggi, jabatan anak semakin tinggi, pengetahuan anak semakin tinggi, tapi akhlak jeung adabna semakin rendah.
Itu yang dimaksud di dalam hadis. Sabab kaidahna kehancuran di zaman para nabi sebelum-sebelumnya, Nabi Lut, Nabi Nuh, Nabi Hud, Nabi sebelum-sebelumnya, kaidahna berkembang secara teknologi, berkembang peradabanana, akan tetapi lamun bejat akhlakna dihancurkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Jadi kunci hadis eta dina akhir kade budak doraka kakolot, nomor kaduana kade semakin kurang mendapatkan ilmu, jabatan dan pengetahuan yang sangat tinggi, tetapi adab dan sopan santun semakin rendah, bejat akhlak. Makanya ya apa ya revolusi mental, revolusi akhlak. Maksud nama orang semakin pintar, tetapi harus juga akhlaknya juga semakin baik. Memang laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Hadirin rahimakumullah, rupina ngaosin kuring macekam dan tos sababaraha katerangan ayat sareng hadis nu didugikeun ngahaja using kuring didugikeun teh hayang serius we ngaji teh ieu mah. Nu penting ayeuna mah mudah-mudahan ilmu nu didugikeun ka para santriwan santriwati sing manfaat kalayan mudah-mudahan eta menjadi spirit bahwa di dalam penjabaran ilmu yang kita sampaikan, yang kita analis, bukan hanya tekstual. Dalam ayat Quran dan hadis Nabi itu terdapat makna qarin dan makna batin. Yang kita gunakan hafalan adalah ilmu tekstual, sementara di dalam substansi hadis dan ayat Quran itu ada makna batin. Ayo makna anu sangat dahsyat dalam itu. Mau dina hadis tadi tilu kasih pulanana kahiji kade ilmu jeung adab sopan santun. Karena itu ilmu jeung adab sopan santun itu menjadi bagian dari syiar agama. Yang kedua, tingkatkan prestasi menjadi orang-orang yang takwa dengan muslim, mukmin, muhsin sampai 3 batas. Kemudian yang ketiga, waspada dengan akhir zaman. Sehingga orang tidak berlomba-lomba dengan jabatan yang tinggi, tidak berlomba-lomba dengan ilmu yang tinggi, tidak berlomba-lomba dengan harta yang banyak, tetapi bejat di dalam akhlak. Itu saja mungkin pesan-pesan yang bisa saya sampaikan pada kesempatan malam ini dina acara takwarukan. Mudah-mudahan naon kusim kuring didugikeun agung manfaatna, tawakufna kasadayana, ngadahapun anu kasuhun, hatur nuhun kana sagala rupi perhatosanana, ngadahapun kana sagala rupi kakiranganana. Hadanallahu wa iyyakum ajmain, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.